Mang, bubur hayam, mang. Bade buburna. Sakijilah aing hayang buburna. Ladah henteu, mang. Ari si mati hideung. Emang aing nyaho kitu, ladah henteuna. Encan ge didahar ku aing eta buburna. Jeung hiji deui, eta sia ulah poho buburna ulah dibere hayam. Nya atuh mang arana ge bubur hayam, mah encan teu dibere hayam. Lamun ku sia dibere hayam, aing terus aek ngahakan naon sia teh. Kehead sia mah hirupna. Kehead.